anu pae wa mata bihi minhum fi waqtin wahid 70 alfan saketika eta kene pae 70 ribu manusia gelepek kabeh kostoune blah turun ti langit fa arsalna alaihim rijzam minas sam kurang lihat bima kanu yazlimun lantaran nyana zolim kadirina diberi nikmat lain pakai syukur endahan pakai kufur dititah istighfar endahan diganti ku urusan dunia dititah tadorru ka Gusti Allah endahan takabur ka Gusti Allah dititah ibadah ka Gusti Allah endahan murkanya dan tidak ibadah Muhammad ingat anjeun ketika kaum Bani Israel diberi nikmat endahan kufur lain pakai ibadah nah becakeun ka kaum anjeun Muhammad ketika urang diberi nikmat bakal kumaha kamari ieu mah getol jasa ngaji keur can boga motor barang bogang motor saminggu ngaji saminggu henteu saminggu ngaji saminggu henteu motor teh lain pake syukuran keur can boga mobil mah getol ngaji barang boga mobil beuh teu kaburu ngaji mobil berarti jadi siksa kamari ieu keur pas-pasan mah ongkos teh daek ngaji daek salat barang amboh duit ieu jutaan wae geus poho ka ngaji poho ka salat kamari mah teu hayang gadih ganti HP nu jadul ge terus wah kuari mah lamun teu bisa WhatsApp teu bisa jana oh harai masyaallah pengaruh duit enggak jauhan ka Gusti Allah kabari mah hirup teh saaya-aya bae jeung pamajikan teh begitu romantis. Eger hirup saaya-aya boho barang boga duit pamajikanna mulai rada tinggalkeun horenganan. Nyana geus bobogohan deui jeung urang bojong. Wabarik ala sayyid. Ammadi wa ala ali sayyid. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ Allahu a'lam bil murad wa zkur lana li sirah Muhammad irkila wa turadun ucapakeun lahum ka Bani Israil. Opelapan uskunu meneng sirah ka bahir qaryata irkila iki kampung Baitul Muqaddas. Tegese Baitul Muqaddas kululan pada marangan sirah ka minha saking hadhihi qaryah. Haitsu situ min dalam panggonan kersa sirah ka bawakul. Yang mengucap siraka bahaya hittatuna amruna hittatun utai perkara insun sagaya iku nyupre den lungsuraken dosa den hampura dosa wadukulul babalan pada maranjing marana kabe ing lawang e babal koryati tegese lawang kampung sujada hale pirang-pirang kang condong sujuda inhida integese sujud condong nagfir maka bakal ngahampura isun agung binuni kalawan nganggo nun wa ta'ilan tatawfi mabniyan lil maf'uli halekang de mabniakan kadewe maf'ul lamun tak tufar lekum kadewe sirakam khotoyakum pirang-pirang
kaluluputan sira kabeh ing pirang dosa sira kabeh sana zidul musinin besok bakal muhi ing sun agung ingong kang gawe beci kabeh betoati sawabat kalawan toat sawabat ane ganjar وبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون الله أعلم بالمرض فبدل الذين مكنا قمت أكن سبيلات ظلموا Pangkar kang badang azalim ya lazina kada minum saking bani rasul kaulan ing ucapan wara lagi gila kang orang nana dan ucapakan ya lazilahum kadua alazina fakalu maka ucap ya lazina ucap ucapin apa dah habatun fushatin habatun iku ijil in dalam syah rambut pada kalulan manji ya lazina ya zabud halekang esod gabi ala astahil Ya tasepirang-pirang biri te alladzina fa arsalna alaihim rijza maka ngutus isun agung alaihim ingatasa alladzina ing siksa azaban tegesa siksa minas sabai saking langit bima kanu yajlimun kalawan barangkang ana iya alladzina iku zalim ya alladzina kabeh iku ngazalim ya alladzina kabeh Sekumaha kamari bahwa Kanjeng Nabi Musa alaihi salam kita dakwah ke negeri Palestin kaum titah diringkit ketika datang di jurang tih di gurun tih nu kaayaan rendah Didinya cicing ternyata perbekalan-perbekalan teh geus eueuh. Timbul dahaga, timbul lapar, panas anu pohar. Unjukkanlah ka Kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Kanjeng Nabi Musa dititah ngaatraksikeun naon ngaranna tungkad nu jadi mukjizat terhadap Kanjeng Nabi Musa ketika kaum ngarasa dahaga menta jang minum Kanjeng Nabi Musa langsung ku Gusti Allah titah nakokeun tungkad kana batu begitu ditakolkeun kalaluar cai sesuai ijin letah masing-masing 12 pantat ketika panas Allah ngutus mega awan sehingga tiis aduh luar biasa zallalla alaihimul ghaba bebe jalafar Allah mere buah menna wasalwa ya Allah ya Rabb jang nginum jeung jang mandi aya cuaca sakitu tiis kalantaran dipayungan ku awan dahar dibere ku Gusti Allah hati-hati ieu nikmat kudu dipake ibadah ka Gusti Allah bersyukur ka Gusti Allah Kanjeng Nabi Musa ku Gusti Allah kita berangkat beserta kaum kamana Ariha ayeuna Jeriko tinggal sababaraha kilometer deuk titih Jordania berangkat terus ngaler perbatasan antara Jordan jeung Israel lengkah ka ditu terus bakal datang ka Ariha Baitul Maqdis nampak Masya Allah cek Gusti Allah Musa
Berangkatlah maneh beserta kaum ka Ariha, ka Jeriko. Cuman make syarat. Nomor kahiji kudu maca istighfar ulah eureun-eureun. Ngarasa diri loba dosa, minta hampura ka Gusti Allah kina seluruh dosa-dosa baik nu gede maupun leutik, pentak ka Gusti Allah hampura. Hiji. Nomor kedua, maneh asup ka negeri Jeriko dengan tunduk abeh katingali kos jelema nu bener-bener berdosa, yakni kadili kos jelema anu DPDP tawadu. Sanggeus datang ka ditu dipersilakan untuk menikmati keayaan negeri eta. Di dinya anjeun Musa bakal ningali kasuburan-kasuburan daerah eta. Naon bae di dinya jadi jeung naon bae di dinya bakal buahan. Ulah kaget Musa di dinya lamun aya cau, berbagai cau. Tina cau nu leutik, cau emas, cau kepok, datang ka cau gede bakal aya di dinya. Samangka timimitin, samangka nu boleh dolonjong, nu gede aya di dinya. Waluh bakal aya, waluh leutik, waluh gede aya di dinya. Paria timimiti, paria buleud, datang ka paria panjang, datang ka nusok di batuan panjang, paria orai aya kabeh di dinya. Cabe, cabe keriting, cabe panjang, cabe beureum hejo kabeh aya. Bawang timimiti, bawang-bawang kitu Tegal. Nyaon ka Tegal. Brebes, brebes. Brebes di dinya jeung endog-endogna aya. Woi, datang ke bawang kitu Indian bulede aya kabeh. Wortel cara dicipanlas Bandung parahyangan. Araya kabeh ka dinya. Wah, sagala rupa aya. Ulah kaget Musa. Begitu datang ke dinya, silahkan nikmati halal. Bijakeun ku Kanjeng Nabi Musa, wahai kaum, Allah geus meresen urang titah berangkat dalam rangka dakwah ke Yerusalem, tepatna di daerah Baitul Maqdis. Nu kurang titah disinggahi adalah Ariha, Jeriko. Didinya tempat anu subur segala rupaya, cai singkolocor, palawija anu sakitu luar biasa lobana. Kulantaran cai singkolocor bakal loba cai di harandap anu ngendak anu lempang. Wuhuh, eta nu ngaran lauk ambaraya, pasti asal aya cai, aya lauk, ada air, ada ikan, ada gula, ada semut, ada wanita, ada laki-laki, aya nu bener, aya nu teu bener. Wah, ngarembet. Aya. Siap. Cuman syarat hiji, asupna kudu tunduk. Nomor kedua, kudu ulah eureun-eureun maca istighfar ka Gusti Allah. Allah bakal ngahampura sakit. Siap. Siap atuh, aidi itu subur mah. Orenganan lain ku ari bae. Deuleuh hejo-hejo teh. Embe deuleuh hejo. Wani mapal. Jelema manggih nu hejo. Beuh pohara jasa. Sakitu keur andiepna di masjid. Beuh barang di panggung aya Golkar hejo. Heh, pasti ditinggalkeun. Imam, imam anu kudu ngimaman asar di panggung. Eta karena deuleuh hejo lemok. Eta nu hejo eta kos kararitu. Ih pohara. Nah, siap masyarakat teh berangkat. Begitu titah istighfar. Itu pohonya teh salantaran dibere nikmat anu pohara. Awan terus niungan, cai singkolocor ditih geus sakitu poharana. Dahareun loba. Teu pernah kalaparan, teu pernah kapanasan, teu pernah kadahagaan. Malah makang jeung Nabi Musa nyaritakeun di ditu mah leuwih subur nu pohara. Nu kadele teh hanya kalazatan-kalazatan nu babalik nangan ka awak doang.
an ay istighfar mah kalbu poho ka Gusti Allah. Masya Allah. Numantak kejadian ieu dilestarikeun. Wadhkur ingat anjeun Muhammad. Idzila lahum ketika diomongkeun ka Bani Israel. Anjeun Nabi Musa sebagai pemimpinna. Bilangkan Musa, uskulu hadihil qarya, cariki marane kabeh di kampung, yakni Baitul Muqaddas. Datang ka dinya lantaran subur, wa kulu minha. Silakan. Dalahar. Naon bae nu aya. Haitsu syi'tum, di mana bae maneh kersa, maneh hayang, maneh hendeuk, mangga bae. Wakulu cuman ngomong aranjen kabeh hikmatun ay amruna hikmatun mas'alatuna hikmatun yakni anta hutu anna khotoyana kami mah eueuh deui ngan sakadar menta dihampura kasalahan-kasalahan kami hikmatun sok baca istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim sambil berangkat masuk negeri eta tawadu ka Gusti Allah sambil istighfar. Mala. Engke ku kaula cek Gusti Allah, naghfir lakum khotoyakum. Bakal dihampura kasalahan-kasalahan aranjeun kabeh, ulah-ulah anu leutik nu beudeg dihampura ku kaula asal seperti eta. Lamun geus dihampura, maneh aya dina ihsan bagus. Isan makin loba makin istimewa, makin loba makin bagus, makin loba makin bagus. Kayak ku kaula ditambah-tambah. Sana zidul muhsinin. Bakal ditambahan ku kaula kebagusan-kebagusan. Sok laksanakeun. Berangkatlah Kanjeng Nabi Musa beserta kaum. Ieu supaya diingat ku Kanjeng Nabi urang. Maksudna ku urang sebagai pengikutna. Sebagai umat Kanjeng Nabi, urang Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika urang dibere nikmat bakal kumah. Kamari ieu mah getol jasa ngaji, kerecan boga motor, barang bogang motor, saminggu ngaji, saminggu henteu, saminggu ngaji, saminggu henteu. Motor teh lain pake syukuran. Kerecan boga mobil mah getol ngaji, barang boga mobil, boh teu kaburu ngaji. Mobil berarti jadi siksa. Kamari ieu pas-pasan mah ongkos teh daek ngaji daek salat barang amboh duit ieu jutaan kuari geus poho ka ngaji poho ka salat. Kamari mah teu hayang gadih ganti HP nu jadul ge terus wah kuari mah lamun teu bisa WhatsApp teu bisa jana. Oh harai masyaallah pegaruh duit pegaruh ngajauhan ka Gusti Allah. Ya Allah. Kabari mah hirup teh saaya-aya bae jeung pamajikan teh begitu romantis. Eukeur hirup saaya-aya boho barang boga duit pamajikanna mulai rada tinggalkeun horenganan. Nyana geus bobogohan deui jeung urang bojong. Ieu kan mau bencana. Ya Allah. Tuh, kan? Lumantak wal-kurrali ngajal Muhammad ingat anjal Muhammad izki lalahum waktu nadi ucapkan kabani Israel uskunu hadihil korya sok gara asup cara ricing maraneh di kampung hari hayane Baitul Muqaddas kayaan kampung sakitu suburna bubuahan tatanen yang sajabana wakulu min hafusutum sok gerah dalahar ku aranjen kabeh di mana bae anjen hayang wakulu hikmatun jeung ucapan anjen ulah eureun-eureun hikmatun yakni minta dihampura tina sakabeh dosa wadkhulul bab asup maneh kana lawang kampung begitu memasuki sujada dongkok naghfir lakum kaula bakal ngahampura cek Gusti Allah lakum ka aranjeun kabeh khotoyakum kana dosa-dosa aranjeun kabeh boro nu leutik nu gede kabeh dihampura ku kaula
Namun badai geus sihampura berarti geus bagus. Kabagusan moal diantep sakitu sanazidul muslimin bakal ditambah-tambah kahadeanan. Masya Allah. فبدل الذين ظلموا منهم قولا kumaha kajadianana ternyata manusia makos kitu sakitu dipimpin ku nabi فبدل الذين ظلم ngagantikeun jelema-jelema nu zalim golongan-golongan Bani Israel kaulan karena ucapan goyoran lagi kila lahum nuhte dititah kamaranehana dititah nama ngucapkan teh hitotun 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 dasar ajeng mentah hampura minta dibikin dosa hitotun hitotun titah ngomong eta begitu asup ka nagri Ariha bari kayaan dongko bari ngomong hitotun hitotun bahasa hitotun teh hartina eueuh deui kahayang kami urusan kami pamenta kami mah iwati menta hampura dipiceun dosa tina sakabeh dosa kita maca hitotun hitotun diganti kunyana habatun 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 deuk nanaonan coba diganti ku habatun habatun sisikian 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 aya oyong asikian aya walu asikian endahan diganti kos kitu tanya nama tah para sisikian sisikian kabeh ge aya buah asikian aya awewe asikian maka dijadinya orang Bani Israel mah bloon aja cak awewe geus lalaki ge asikian kami onam hiji sama dua henteu teman teu kadinya sebenar bebeneran bae sia mah abatul misyarati masya Allah karim diganti kujada dititah baca hitotun kugus ya Allah diganti habatun tetapi dah saatik hitotun habatun urusana hitotun mentah pura ayah habatun mah dunia dunia sisikian sisikian makan dunia ngaran jadi tetap baik titah urusan anak istighfar tetap yang nama dunia, dunia, dunia baik. Titaka Allah atuh heula yeuh salat tetep bae dunia, dunia. Sakilang daek ge salat hatena dunia, dunia, dunia. Kumaha sabaya bae? Ieu eureun-eureun dunia nekiraha urang ninggalkeun dunia. Tita atuh eureun tah ninggalkeun dunia semet eukeur salat bae heulanan teu bisa urang teh dunia, dunia, dunia bae. Masya Allah kababawa tak ka salat dunia urang usaha naon bae kabawa ka jero salat tani kabawa ka jero salat urang jadi guru kabawa ka jero salat urang jadi politikus kabawa ka salat urang dagang karung goni aya bae aya bae sagala rupa aya bae masya Allah eueuh ditinggalkeunana ieu teh kumaha coba ieu kumaha nu ditinggalkeun ke salat teh komo di luar salat teh urang geus hampir nyarupaan ka Yahudi tita istighfar hitatun hitatun nyuhunkeun hampura Gusti dosa abdi dosa anu leutik dosa anu gede hampura Gusti ieu kanikmatan-kanikmatan anu dipasihan ku Gusti ka abdi teh beuh Gusti hese syukuranana abdi teh ku teu syukuran teh berarti kan dosa hampura dosa-dosa abdi Gusti tina mahiwal ka Gusti tina tenurut ka Gusti tina maksiat ka Gusti hampura Gusti tita maca eta hitotun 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 ketika berangkat masuk bari tonggol hitotun hitotun diganti kunyana habatun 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 dunia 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 malah tita tungkul teh endahan ngeson nadawanan itu ngeson jana فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم titah maca hitatun hambatun titah wadhulul baba sujjada tongkol ngerengkuh endahan ngesod nyana make birit esod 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 make birit nanaona
cak Kanjeng Nabi Musa dulur, ulah habatun hitotun, nomor kahiji nomor kaduana tungkul kita, ongkos anu rukulah, kos turuku gitu dongko, ulah ngesot, ulah tetep eh kami mandek habatun bari ngesot, habatun, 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 Kanjeng Nabi Musa gigis gidek bae. Muara rese amat sih kau. Barang datang ka ditu teh atuh. Asup da geges teu bentah hampura, asup da geges teu DPDP. Nu dideuleuh teh kemewahan dunia, kaayaan kasuburan. Beuh ningkat pikiran teh lamun kamari mah ngan sakitu ditih. Beuh ieu mah luar biasa, geus dibejaan ku Kanjeng Nabi Musa sagala rupa aya, palawija tinimit mimiti buah-buahan araraya, kemudian kitu sayur mayur araraya, jeung sajabada araraya araraya. Ha! Anu dibayangkeun ku nyana kasuburan nu babalikna jang ka awak doang. Urang geus sigade. Awas. Ketika urang dibere dahareun inuman eta ngan babalikna ka awak doang. Haju gendut-gendut-gendut ngising ka empang nu untung mah jumbo. Tahu jumbo kan untung. Tuh, coba hayu. Ieu pagawean roh na mana, kolbu na mana. Mentek diatur di ahli torikoh mah di torikoh mah ulah terlalu ngurusan awak, coba urasan ngurusan ruh bae. Hay urang di syariat mah kan urusanna ngan sakadar zahir bae. Ieu kalbu mah teu pati diurusan. Mentek lamun jelema teu ngurusan kalbu, tidak terkecuali kiai tinggal kiai, makin kiai makin hayang di kiai-kiai. Lamun geus hayang di kiai-kiai, beuh lamun teu dihormat nyana mah manyun bae. Teu dicium beleungeunna, teu dicium tangan, teu dicium tangan. Nyana mah geus dicirian teh si eta tilok cium tangan gaing. Awas ku aing sia. Dicirian ku nyana. Teh eta kiai goreng hate eta nu geus kitu. Emang ge kabehan ge osok si goreng hate mah. Aing mencet embe kula ge osok goreng hate. Diiris-iris digoreng. Hate embe eta mah. Lamun urang teu ngurusan kolbu, ketika urang jadi lurah takabur, ketika urang jadi DPR takabur, ketika urang jadi bupati takabur, ketika urang jadi gubernur super takabur, ketika urang jadi menteri super super takabur, ketika urang jadi presiden XXX XL jadi takaburna XXL bapohara eta naon teu ngurusan kolbu. Ulah kajeun tama geus parantina nu sugih dagang, nu sugih usaha, nu sugih tani, pejabat takabur parantina. Kiai makan lain paranti takabur. Tapi kulantaran teu ngurusan batin sarua bae. Sarua bae. Hai. Ka aing sia tur nanya paneng kiai. Teu nanya sia. Maji ka mana? Maji ka tukang laut bae. Kiai. Lamun disebut kiai karakter isuk mamanya naik atuh seutik. Eta kan panyakit tetel geus kitu gara-gara banyak. Dunia panyakit. Nah, ieu teh diurusan ye. Nu batak urusan awak mah babari. Ketika urang muriang, uyang, bodrek, teu mempan. Ih, teu brokol, teu mempan keneh bae. Naon kata? Dagorin. Leng-lengannya nangis. Bisa kan orang? Nah, geus beres, geus beres. Masih kena-kena kan ka mantri. Mantri can mampu kan orang ke dokter. Dokter can mampu kena we opnam. Orang di opnam. Dokter ieu kurang hebat rumah sakit tapi pindah orang ke Cipto. Nah, Cipto kurang hebat Singkopur. Oh. Singkopur masih kena kurang kena bae Jerman. Ya Allah, eta urang ngurusan awak mah berani kos gitu. Ketika panyakitan awak urang teh hasud, kunaon teu pernah dibawa ka dokter. Hasud teu pernah dibawa ka dokter. Coba sekali-sekali urang datang ka usada insani. Siapa nama? Saya Pendi. Aya. Keluhannya apa? Saya hasud, Pak. Hasud. Iya, Pak, penyakit batin saya, Pak. Katanya kata kiai uci suruh ke dokter. Jadi saya ke dokter sini. Wah, ini harus ini mah harus dibawa ke Grogol nih.
nya ge itu jebut ka pengurus-pengurus tadinya. Sus. Rantai bawa sini. Ada nama Pendi nih. Tuh pernah orang datang ke dokter, ya aya hasudan aya naon. Ria ieu teu pernah ye. Dibawa ke dokter kunaon si hayang kaalem bae ku makhluk. Kunaon si sirik pidik aya bae di jero hate teh. Kunaon si hubung dunia aya bae di jero hate teh. Ka mana dokterna ka mana? Ya ka kiai. Dah tarurang ka kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nurutkeun cek Ki Uci aing lah. Datang ka kiai lah. Ceng, Abah di mana, Ceng? Aya di jero. Apa kenaon Abah? Nonton TV. Puyang nyara aing geus berobat, orengnya aja gering. Wah, teu beres ya kiai. Geus teu beres. Bebejanya na bah ya tamu dihari tamu heza gitu. Oh si Pendi ya teman gara-gara kurang mama keren nulu bola yuhu yang babar nga jarakan nulu man nulu bay tapi hati man nyelamat bay si giai kok goblok-goblok deh nah nulu main bola ajunya hoan nyana deh wah itu beres juga lah berarti lain kiai obat dan pengutukang obatan obatanun teman-teman itu pindah deh ya. Ayo aing boga kreditan ye lah coba mentar coba pendapat ka kiai coba nyangon. Assalamualaikum. Salam. Ye sia ye. Oh alhamdulillah. Dek. Yuk minum. Enon tuh kula rek berobat ka kiai. Enon tuh. Kula ngredit mobil ye 3 tahunan ku ari ayeuna 1 tahun 2 tahun deut can kabayar. Mang ieu kumaha minta doana. Sakalian lamun sadek bayar nu mama ge nu mama. Ya can kabayar, pang mayarkeun nya. Goblok lu teh coba. Ieu tolol ieu mama ya. Jadi aing ka babandulan ku nyana. Geus ba aing boga babandul, nyana leuwih bodé babandulna. Tak agak ledek gitu. Tungtuna mah pentah. Eta lain Kiai Kosgit. Duh mana tuh? Lamun urang awak puyeng awak gering ka dokter jelas rumah sakitna. Korenganan batin mah eta teak mursyid. Ngewentek eta guru tarikoh kudu mursyid lantaran nyana geus usul ilallah bisa ngomehan batur sebab kadeuleuh rangka manusia ketika ria, ketika ujub, ketika hasud, ketika takabur, hubu dunia, hubu jah, kanyahoan eta. Numantak nyana ngaulah ulah ge resep dunia nyana geus henteu. Numantak ulah-ulah ge ujubnya nanda geus bisa henteu ujub. Numantak ulah ge ka batur hasud nyana geus teu hasud. Numantak ulah ge hayang kalem ku batur nyana geus bisa teu hayang kalem ku batur. Ketika cak kiai, hei dulur ulah hasud cak tatanggana. Nyana ge hasud. Mun aya kiai, weh ulah sok hasud. Hasud teh ya artina sirik pidik. Batur anu sugi urang ayeuna hasudan urang nu gering eta nu kitu tarana hasud dulur ulah sok hasud nya cak tatanggana deh nya lagi hasud nya lagi kamari ribut jeung adina nya lagi ribut kamari tuh mal bisa tapi guru mursyid nu mantak bisa ngobatan ketika aya pasien nyana mana geus teu aya nanaonan di jero hatena hiji be Allah etakat. Nah, ieu kan Kanjeng Nabi Musa. Nabi Rasul boga mujizat. Dakwah dibawa kaumna ka negeri Ariha. Ketika berangkat titik ka Ariha, make persyaratan cek Gusti Allah hiji syaratna teh qulu hittatun. Awas. Kudu maca hittatun. Ya Allah, minta ampun ka Gusti. Dua, wadkhulul bab. Asup ka lawangna sujada. Tokol, mendek. Nomor ketilu dipersilakan ke geus datang ka ditu wa kullu minha haitsu syaitun geus datang ka ditu silakan anu dihayalkeun hanya dunia habbatun bisyaratin ngesot leumpangna leuwih teuing akhirna kan ditegor ku Gusti Allah Musa persyaratanana tilu qayyum ku ari ke mahiwal aduh Gusti abdi geus kurang kumaha capek lain teh dinasehatan ku abdi teh terus dinasehatan tapi memang buah kawarahna Bani Israil teh kos karari ieu dipimpin ku Nabi atuh komo dipimpin ku Kiai Golkar
pantes jakiyai nage kos kitu cacak cacak kundabi masih kena mahiwal. Kanjeng Rasul turun ke alam dunia diturunkan, kemudian maneh anak Kanjeng Rasul teh dakwah kurang kumaha pamentana dicumponan cek musyrikin musyrikin Muhammad kami daek iman tapi tuh coba bulan turunkan sanggesa turun kena bagi dua sanggesa bagi dua kena maca syahadat kemudian ngamprok deh berangkat deh tah lamun geus kos kitu ku kami kal kami kakadak daek iman mun kami bisa kos kitu kaula bisa kos kitu ana iman iman kami saksian cek Kanjeng Nabi Muhammad praktekin cek Gusti Allah Jibril datang tonton ku musyrikin musyrikin langsung bulan titah diawean ku Kanjeng Nabi kadie bulan turun set belah dua plak nu hiji asup ka dieu nu hiji asup ka dieu terus kaluar deui maca dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah berangkat deui kaluar kumaha iman maneh teu ka kaula bahwa kaula rasul pohara sihir maneh Muhammad weh budak kawari sihirna pohara jasa hijab mah kos kitu ketika henteu dibere hidayah mukjizat pajar sihir karomah pajar sihir sihir pajar karomah dibalikeun tah dipimpin ku Kanjeng Nabi bae kos itu teu komoh urang lumatak urang wae geus sakadar sakulaman lumatak sakadar nyampekeun dulur yeuh bahwa main gaple teh haram sebab eta teh judi geus susah kitu ketika liwat anu main gaple bisa teu budak dulur ulah sok ngadu kotoknya lantaran ke urang bakal diadukeun deui haram hukumna ngadu-ngadu kotok geus kula liwat aya nu ngadu kotok bisa teu budak ngadu kotok nah geus geus bae ngomong geus nyanana terus bae atuh geus asa ulah kadorakan wae kapan jeung pejabat haji geus sing ade ulah sok korupsi ajunya ana maling bae terus sabodo teu maka bagi nyana berarti nyana siap dipanggang ke di neraka beres geus sakitu tuh ya ieu hese jasa ngurusan awak bababari tapi ngurusan kalbu mah hese ya Allah ketika aya nu geus bisa ngurusan kalbu indah sebab naon jelema nu geus bisa ngurusan kalbu eueuh sekat jeung sasaha ge akur bae sebab kabeh makhluk Allah urusan pagawean jeung aktivitas urusan nyana nyana mangan sakadar dititah sateh dakwah aidah kana rimana henteu mah tunggeus eueuh nanaon jeung sasaha bae ge akur bae nikmat kapanggih jeung sabae nu ngamanggihan lagi akur bae ninahin bae sebab lan eueuh nanaon nu sugih datang teu pernah dipenta nu susah datang menta dibere ala kadar bae mah anu gering menta didoakeun yeuh mun teu cager bae tinggal kitu doang beres jeung nyageurkeun nu mehkeun mah jago si Allah kitu urusan beres geus jadi geus kacumpodan kabe nikmat toh lamun urang batin urang geus buleg ka Allah bae hampang engke kabaca nanaon situasi-situasi jeung jelema-jelema kanyahoan moal nu sok didongengkeun ku kula teh itu teh Mbah Khalil Bangkalan waktu manehna di Tuban eta nyarakeun keur budak keneh eta mah kakareke umur 12 tahun di Tuban begitu keur salat magrib balah mabuh masjid pinuh nyana seserian cak imam nanti seserian sah itu budak buaneng buaneng serina lain sakadar seserian biasa buaneng terus diancam baik ku guruna lain erun tanya sah itu budak beres assalamualaikum langsung lain wiridan nangtung siapa tadi yang ketawa-ketawa ngeganggu sholat siapa cicing bayanya nak nggak neta kuno di sisi nak ini yang ketawa-ketawa ini ha sini kamu kalau sholat jangan ketawa-ketawa ini kan tempat sholat lagi ibadah kepada Allah jangan ngeganggu jadi kalau ngeganggu itu satu mah kamu batal sholatnya kedua ngeganggu udah berapa kamu itu pak apa namanya dosanya jangan lain kali jangan ya awas kamu kenapa kamu ketawa-ketawa saya ngelihat Mbak Kiai katanya di sininya ada nasi iya ada nasi baku lagi digitu-gituin tuh katanya terus mau makan saya kenapa makanya saya ketawa tuh masa Kiai sih di hatinya ada nasinya
Emang kiai keur endek ngimamanana lapar. Haju kiai teh boga pikiran, aing mah moal wakadar sebab tas magrib deuk ngariung. Tolong teu ka kiai. Bae eta sarua jeung si eta. Kitu kan pikiranana. Eta kiai langsung, masyaallah, katebahkeun ku nyana. Hate aing, ya Allah, ya Rabbi. Isi teh langsung ditekel eta Ki Khalil Bangkala, nanti ke rumah ya, ke rumah ikut. Langsung diajak. Berarti lain jelema sambarangan ieu bisa jauhan kan. Mohon maaf cekan. Oh jangan sama saya, sama Allah. Budak kene umur 12 tahun geus bisa kos kitu. Urang lamun aya Ki Khalil kuari atupan di hate urang mah macam-macam kabehan. Macam-macam kabehan, macam-macam. Geus lain sangu wae di urang mah tuh. Ka katimus, katimus aya. Katimus cucur atuh aya. Urang mah isin nya naon sangu doang. Ayo urang mah. Ya Allah, ya Rabbi. Gegetas aya. Eta kanyahoan ku ahli Allah mah kanyahoan mah ya Ahmad anu embung ngamamun ka Imam Ghazali teh ya. Sehingga Imam Ghazali pan kaget be mah bebeja ka mana kunaon kula ku batur mah dikiaikeun ayo ari kula mah pan adi kula anak emak eta teh dega mah mun ka kula panggil coba mah panggil Ahmad batur ngamamun ka kakak sia teh pan kiai gede. Batur dah hormat sia teh ngamamun kunaon henteu kuna naon sih mah. Ngamama tuh moal mah. Emang kunaon gitu. Aya getihan atena. Aya getihan. Najis pan aya getih mah. Masa kula ngamamum ka nu aya najisan. Panggil deui ka sore mah geus gali. Adi sia ku mah geus ditanya. Aja kunaon cenah mah? Cenah najis sebab hate sia teh aya getihan. Atuh embung yang ngamamum ka nu aya getihan mah jadi najis. Masya Allah. Ampura kula, kula keur ijtihad hem, kula keur ngaijtihad hukum hem. Ieu teh ayeuh berarti ieu kajahoan ku adik kula. Berarti luhuran adina teh heula. Kakarek deui nya ampura. Didinya lah mulai Imam Ghazali. Udah langsung ninggalkeun tempat 13 tahun ngalalana Imam Ghazali. Hayang husul ilallah, santri, masyarakat, anak pamajikan tinggalkeun. Mulai di negeri Tus nyana ke Baghdad, terus ke dia ke mana ke Mesir, terus ke dia ke Aqsa ke Yerusalem di ta di Masjid Aqsa nyana didinya terus be di menara Masjid Aqsa cici be di Kubah tahunan nyana teh ibadah ke Gusti Allah terus ke Syria ke ditu 13 tahun ninggalkan tempat hayang usulillah. Imam Ghazali teh lain sambarang geus 13 tahun geus usul geus bener-bener jeung Allah kakarak ku Allah titah balik deui nyana ka negeri Tus di Iran kakarak ini yang ngajar beuh pohara jasa kamari kula jadi kiai lain kiai ketika kula lain encan jadi ahli Allah kiai kula lalagaan hayang dihormat bae hayang dibere bae hayang diagung-agung bae ternyata horeganan kiai kieu kos kitu kiai neraka jahanam. Imam Ghazali sebab nyana nu ngarasakeun. Ketika jelema geus jadi wali Allah cek Imam Ghazali, geus hayang nanaon embung dikiaikeun. Ima panbol. Marilah kita dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Fudhal. DRS-nya DRS. Mandi ditegor. Mending DRS-nya anu nang meuli. Eta kan eta kos kitu teh naon eta jahanam eta kosna mah kos kiai padahal mah eta teh penghuni neraka jahanam. Ye cak Imam Ghazali saeun sok nyalakeun aing. Ye cenah Ki Uci mah kos kitu teh cenah lain aing sakali deui cak Imam Ghazali. Haju cenah geus cenah-cenah. Haju kiai kumaha tuh kieu? Sia mah sia aing mah aing. Henteu maksudna cenah kiai kitu teh teu aing ge kadang-kadang kitu. Ye, tuh lah tuh tiba Imam Ghazali ayo nyampaikeun. Emang di lembur teh sok nyampaikeunna saralah bae Ki Uci mah ngaharamkeun anu Ki Uci mah ngarakan neraka jahanam. Lain aing Imam Ghazali. Si Ana nu salah. Tuh kan. Cek Imam Ghazali. Ye cenah tuh lah disampaikeun. Endek bae aing mah nyampaikeun. Endek bae masa bodoh teuing mah sia bae tah mah. Manya ya ceramah make DPR.
kira-kira budak. Tama alabatan. Ya Abu Jahal lagi bapak nanti Abu Jahal tama. Belah di tun Abu Jahal 2 km lah. Ya Allah. Ya Rabb. Kumata kesalahan-kesalahan umat Kanjeng Nabi Musa kaum Bani Israel ketika kita hitatun endahan habatun ketika kita sujada endahan yazapuna ala asarihim kumah fa arsalna alaihim rijzam minas sama ubangka warahna kaum Bani Israel temurut ke Gusti Allah dipimpin ku Kanjeng Nabi Musa. Gusti Allah murka ka kaum kamurkaan Gusti Allah maka Gusti Allah nurunkeun siksa fa arsalna alaihim rijza siksa ku Gusti Allah turun di langit langsung berbentuk seni ditambahan ku angin. Wah suasana panas wah nembus langsung ke jantung jantung percis kostoun sin gelepak jelema guplak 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 guparal sabaraha seketika eta anu pae wa mata bihi minhum fi waqtin wahid 70 alfan seketika eta kada pae 70 ribu manusia gelepak kabeh kostoun bla turun ti langit farsalna alaihim rijzam minas sama. Mun lihat bima kanu yazlimun lantaran nyana zolim kadirina dibere nikmat lain pake syukur endahan pake kufur dititah istighfar endahan diganti ku urusan dunia dititah tadarru ka Gusti Allah endahan takabur ka Gusti Allah dititah ibadah ka Gusti Allah endahan murkanya da teu daek ibadah. Muhammad ingat anjeun ketika kaum Bani Israel dibere nikmat endahan kupur lain pakai ibadah nah becakeun ka kaum anjeun Muhammad Kanjeng Nabi geus kabejakeun di zaman sahabat urang teu kabagian lantaran urang hirup lain di zaman Kanjeng lain di zaman sahabat tapi di zaman Ahok urang di zaman Jokowi ku hari kepresidenan urang teu kadenging. Nah, disampaikan ku para wali-wali Allah kamari ieu. Can gadenge. Urang kuari kakarak gadenge. Ieu ge kabeneran teu ngabesan pae minggu ieu. Kakarak ngadenge. Nah, ketika nikmat diganti jadi siksa engke lantaran kita syukuran jadi kufuran, wah henteu ku Gusti Allah bakal disiksa. Kuari kurang kumaha dibere jabatan hiji nikmat dipake kufur ka Gusti Allah, tungguan. Kamari ieu mah rada hararese urang dahar ge hese di zaman Bung Karno kamari gur-gur di dahar kene bae ketela di dahar kene bae eta anu ditu nandang deur anu dicacagan dikaluhurkeun haju dipoe haju diala di dahar naon eta ngaranana tuh dasar siama beuki gatet tawa ingat kita tadi ge gatet kan aing ngadenge ti sungut sia renyaho sia ka gatet dan masya Allah yang segala rupa jagong campur sangu etatea campur bes ngarana naon naon eta ngarana heh gur-gur cak aing tadi gur-gur ngamang keneh bae sia mah tapi kan saat eta mah nu ngaji di lembur teh loba asal maghrib dararatang gadinya lip jabar be jabar ba bate jabar teu jabar sa mata sinir sia abdan sia mata sia ni jauh ngan lembur ayo coba ge urang maghrib gadinya di lembur mana bae ngarareja balik ke musola balik ke masjid adem perasaan nu diobrolkeun teh sakadar kumaha ditu blak cabe bagus kumaha ditu blak jagong bagus alhamdulillah blak ditu mah rada kena angin nu diobrolkeun teh sekitar eta masyaallah ketika derep bebarengan urang derep asal geus dititah mah burang kabeh sawah anu kizaid tapi anu derep kabehan kebersamaan luar biasa meunang dua poe eta teh ngetem tah heucakna teh heucak
Naon tagarana teh? Sesa ngariteh tadi hadap. Ngagampung. Arek sejasa. Kebersamaan masyaallah pohara jasa Haji Bebejakan Nubogana. Ya kula tas ngagampung meunang sabakul. Balelos sak sia. Tuh, coba. Ya Allah ya Rabbi pohara jasa. Terus dibagi 1 2 3 4 5 6 ke dieu 1 2 3 nah ieu jang bawona ieu teh aja ieu teh dibagi tos dibagi tos ieu jang dalem ieu jang bibit ieu jang tuh dibagi rapi baheula mah ya masyaallah kamari ieu teh keur zaman urang teh pertanian rapi barang ka dieu nazet jual beli motor beli mobil bet bea kabeh Terus beak bari mahmur imah jeung sumur doang. Kak, bari jadi santri Cinglu. Jadi santri Korea, santri Cina, santri Jepang. Mulai geus ngahanju-hanju ku bari. Pemikiran geus berbeda, tingkah geus berbeda, segala geus berbeda. Aya ku bari liwat ka lembur anu masih ngadeg ngaji. Liwat ka mana? Lamun urang liwat ka mamana ge kuari keur ka rarieu. Bae masyaallah narongton TV bae. Narongton TV teh dibere hobi jasa. Dibere dati isuk datang ka beurang, datang ka sore, datang ka peuting, datang ka isuk deui. Aya anu henteu nyangu-nyangu. Aya anu nyangu jadi kerak kabeh. Lantaran pohoan nonton TV kabeh. Ngaji geus kitu deuk kumaha teh ganti supaya daek kuari kumaha TK ganti ku TK bagus sakitu mah ngan niat nu beda baheula mah ikhlas TK mah kan kudu bayaran teu ikhlas hasilna moal beres keur ieu mah bareng maraganan ngaji bae geus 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 balik geus balik naik nu kakuran geus geus beres geus sugan mareredit henteu aya ge hiji dua jang lampu doang. Enggak bae beres uang minyak teh aya ge atuh mun peduli beun teman-teman teu. Mun boga murid 100 nu peduli 5. Anu 90. Ya Allah ya Rabbi. Atuh henteu bae. Tapi kan manfaat bisa maca Quran, bisa nanti. Kuari TK bagus. Ngan aya bloona. Mana bloona? Orok di pagahan manasik. Manasik biasa, orok. Lebay kalau melebay, dek kira kau makan Asia. Ayo orang di pagar manasik. Aji nggak beres di pagar manasik. Bulan yang akan datang kita sama-sama ke Pondok Gede untuk melaksanakan toab bersama dan sa'i bersama. Cuman harus naik bus biar supaya nggak hilang. Terus harus anu-anunya, ongkosnya, ongkos bus nggak mahal sih, cuma 100.000. Karena anak kecil, bukan 50 isinya, 100 juga nggak apa-apa. 100 kali 100 berapa? Gegerahan atuh siang yang buta. Aneh lah, yang mah greget gak sah. Lamun 200.000 jadi seberapa duit? 20 juta. Kaditu cuma 3 juta atau 4 juta. Geus anu silemna sabaraha juta? Ieu mah keur carita doang. Mun carita eta keur kakarekos kitu dan lain-lain sebagainya. Henteu jore palinter ngan mangpaat mah. Sakitu doang. Sebab teu ikhlas, asal timbul teu ikhlas kiruh caina asalnya na ku kucuprakan di cai kiruh atau kaditu na kiruh. Mun kurang-kurang dilempeng-lempengkeun mah bahaya mentak masuk-masuk bae ka TK kadina lempengkeun deui ku urang ceng sia geus TK sing adanya kudu ikhlas gitu ya urutan abah eta ikhlas ta lain tah tas ngamang tas nganasehatan anak aja urutan abah eta ge sarua weh abah mah cenah eta ikhlas ada udak di balik batu cak anak bisa ta anak teh ya ieu mentak disiksa ke Gusti Allah fa arsalna alaihim rijzan minas samai bima kanu yazlibun arae bet kumaha kalanjutanna setelah paeh was alhum wallahu a'lam bissawab.
Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin, Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin as-siddiqin wasyuhada wasyalihin wa asna ulaika rafiqa wa lika al-fadlu minallahi wa kafa billahi alima wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin.